Aduh, alhamdulillah euy, pesanan uing mendarat dengan mulus. Sepatu ti Geopeli Bustong. Oh, simpel ieu mah. Nah aja urang mesen euy ti ayeuna teh jauh keneh, soalna lamun ti deukeut 2 poe deui atawa 3 poe deui engkena overload, aya bahan lila, aya bahan geus lebaran nepina teh. Tah, teu hilapnya ka dulur-dulur, ka bos-bos, ka om sadayana tong hilap. Langsung we diklik kiri bawahnya Geopeli. Nice. Seueur modelna, pokokna mah is the best, sararae lah. Moal ngabobodo barang mah. Aduh, si goblok saya ini kopi teh sopan pisan. Dimas, ayo, ayo. Bruh. Naon? Ari we saha nu kopi? Iya, Heuh? Si Udin, da urang mah puasa. Teh sopan pisan nya we teh bulan puasa goblok teh jelema teh. Si Udin eta nu kopi teh. Heeh, si Udin ieu mah. Goblok penghargaan pisan jeung kurang gula jeung teu amis. Bar. Anjing ngomong puasa. Lokal anak bangsa. Give.